Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Tanbihun ari eta pangeling-eling sahiji halaman 8 nya. Yajibu wajib alaman kajalma akalan nunuang si man syai'an kana hiji perkara. Suma wajada tuluy manggi si man ba'dahu dina sanggeusna itu aklu alamatan kana ciri min alamatil haromi tina pirang-pirang ciri na barang anu haram. Duh, geus didahar begitu didahar teh inget ya Allah ieu teh haram. Geus inget kitunya. Naon aya khuda yenta tumandang si jalma ti pil koi jadi milihnya nyokot pil koi dina ngutahkeun. Utahkeun we sakuatna. In amkana lamun kongang nya. Itu koe huka itu si jalma lamun sakira-kira bisa utah buru-buru geus apal ayeuna urang ieu teh haram buru-buru utahkeun. Tapi wa illa lamun teh mah teu amkana da geus nepi kana peujit, hese ngaluarkeunana akhoda maka nyokot si jalma pitaubati dina tobat wal istighfari sareng menta panghampura. Tapi syarat samemehna bener-bener henteu nyaho bahwa eta teh haram. Gitu samemehna kudu ari geus nyaho mah haram teu diinum dipaksa ku urang tah mah wajib dibelek beuteungna atau dikumahnya. Nah ieu mangrupakeun hiji keringanan keur urang. Lamun teh mah urang ngahiji jeung jalma-jalma anu tukang dolim. Wa min alamati sareng eta tetep tina sapalihna cirina ayeuna ngadahar nu haramnya. Cirina nu haram teh nya barang nu haram. Lamun asup kana beuteung ciri barang nu haram teh kieu ayakuna yanta kabuktosan li syar'i eta tetep pikeun agama ala dalika to'ami kana itu dahareun naon i'tirodun malengos min haitsu wadoa kalawan sakira nyimpen si jalma al yada kana pangawasana kana leungeun teh. Jadi lamun jalma geus ngadahar barang anu haram eta si jalma teh kana hukum syara teh hoream watakna teh malengos we terus. Sodako mung suku dilengkahkeun mung ka masjid teh. Jadi kana urusan ibadah teh we kasemangatanana tah eta nu disebut i'tirad min haitsu wadoa jadi mampu mah mampu manehna. Kurang kumaha mampuna ngangkat pare ayeuna nepi ka sakintal oge dipanggul kuat papanggulan teh tangtuna ngucapkeun kalimah Allahu Akbar ngangkatkeun dua pandangan teu kuat. Tangtuna ngalengkahkeun ka masjid sampean teu kuat tah eta cirina dina jero pedutna dina beuteungna eta teh aya barang anu haram. Kitu teh tah tinggal kitu bae urang kira-kira sakumaha geusina kana urusan ibadah. Lamun teh mah urang loyo bae kana urusan ibadah berarti bisa jadi aya barang haram dina patuangan teh. Wa minha eta tetep tina sapalihna alamat wujudul mati ari ayana popoek pil qalbi dina hate. Seolah-olah kahalusan teh urang kurang memandang kusabab hate poek kan miratul qalbi teh. Enteungna hate teh lamun teh mah hate ayeuna migawean wae dosa maka mirahna teh bakal hideung. Nu akhirna hidayah nur Allah teu bisa muncul tina hate, teu bisa ngalir kana anggota sehingga teu bisa ngalakukeun pagawean nu alus. Kadinya nya keneh. Tungtungna mah. Itu dulmatun bil qalbi poek dina hate teh. Jadi kana kehalusan teh kurang semangat anger keneh sami kitu. Wasikoli sareng berat pitobiati dina watakna udang teh berat kacidarek ibadah teh. Hatta ka'annaman seperti sehingga seperti sanyana jalma akala nu ngadahar si iman hukana itu dalika to'am akala ngadahar rusoson kana timah. Jadi kitu tah. Mun barang dahar ayeuna urang sapoe beak 2 kilo beas we disangu teh. Berat kana beuteung teh keur malengkah kana kahalusan. Seolah-olah eta daharun dahar teh digagandong ku urang berat mung kana kahalusan. Kawas ayeuna ngadahar timah agak ngagunuk timah teh dina beuteung sehingga ngalengkah tah kitu.
Wa minha tetep tina itu alamat ayakuma arienta nyaring si jalma teh minanau mitina sarena payamku sucicing si jalma saatan dina sawaktu. Lamun dihudangkeun beuh keletna. Geus kelet teh tuluy eta jalma teh hese kana ibadah. Yo salat. Begitu diudangkeun ya Allah. Udang-udangna mah ngan hese geus puguh eta teh waktu salat, tapi hese udangna. Tah eta teh bisa jadi pedutna eta teh haram. Kama seperti keterangan yakunu tumiba itu mak liman kerpikeun jalma yakulun ngadari itu mak riba kana riba. Da kitu teh kos jalma nu riba. Tanaga tina barang nu haram maka bakal ngahasilkeun deui anu haram. Tanaga tina barang nu halal maka ngahasilkeun di perkara nu halal. Sababeuteung mah selektif, pilih-pilih we. Tah eta. Wa min hayata tetep tina itu alamat antal aba kana yen tang ngulinkeun ari yen tang ngulinkeun naon an nafsu diri payatako yahu maka naon eta teh ngutahkeun si jalma teh kana itu dalika toam kohron kalawan maksa ngulinkeun nafsu teh memang diutahkeun mah diutahkeun terus dipaksa geus nyaho barang haram teh alaihi kasih man min guerimu ala jatin tapi henteu ngoreksi tina teu ayana ngobatan kana urusan pagawean manehanana sugan aya rasa hanyakal atawa istighfar tina barang nu haramna geus apal ya duh heueuh haram euy diutahkeun hungkul eueuh sugan jadi pelajaran eueuh sugan hayang istighfar guerimu ala jatin kitu teh diobatan deui hatena teh eueuh kana langsaan sadahar tah eta cirina dina jero beuteung aya nu haram anu can kapiceun. Palam kudu nganyaokeun nya anjeun dalika kana itu tanbih ya akhi wala tagfal ulah poho anjeun antapti si hadihi lukmah tina naliti ieu huapan fa innahu maka sanyana ieu tagfil antaptis eta al atbu nimbulkeun karuksakan. Urang ge kudu maluk politik ieu dahareun ti mana? Oh. Ieu kira-kira ti mana ya hasilna? Kumaha nu geus dahar? Eta mane menang ti mana? Ditalung ti kitu. Lamun eueuh sifat kitu, maka eta teh bakal ngadatangkeun kana karuksakan. Dahar we sajangjina urang teh. Naon karuksakanna? Jauh ti Allah, dina harti hese ibadah, hese dina urusan dunia jeung akhirat oge gitu. Wala takul jeung ulah ngadahar anjeun to amaman kana kadaharan jalma la yatawarrau anu henteu apik si iman pikasbihi dina kasabna si iman. Nepi ka kadaharan jalma anu teu apik dina kasab ge sabenerna mah ulah. Lamun urang rek barang dahar sok tingali. Tuh sabab naon? Atau amul alim wasolih barokatun wasipaun. Kasauran Imam Syafi'i nya kadahareuna jalma ieu gurunya alim tuluy jalma anu soleh eta teh nimbulkeun kabarokahan jeung nimbulkeun ayeuna obat. Oh kan Imam Syafi'i kan kitu nya nuju ameng ka Imam Hambali nepi ka putrana ngarasa heran cek ka bapana teh nya putrana teh putra Imam Hambali Ahmad bin Hambal. Bapak geuning Imam Syafi'i teh meuni gede daharna piraku wali-wali gede daharna bari ditempo jarang ibadah. Kumaha cek Imam Syafi'i? Cek Imam Syafi'i bahasana kieu ditaroseun ku Imam Hambali. Pangarsa manawi pangarsa ieu teh mun pun anak panasaran geuning pangarsa teh cenah wali tapi tuangeunna geuning seueur, barang tuangna seueur kitu saurna jeung saalit ibadahna. Ieu cek Imam Syafi'i teh. Simpel ieu. Ieu kadaharan di jalma anu soleh nganung barokah jeung obat. Jadi kuring loba da lebar di dinya barokah jeung obat ku kuring didahar. Oh gitu. Tuluy kuring jarang ibadah ku sabab kuring ayeuna ku jarang ibadahna Allah geus ngabuka kana pintu ilmu ngan salat 2 rakaat kitu ku jarang ibadah teu kuas di tempat nu sejen sabab tempat nu soleh. Da tempat nu soleh ieu teh ngahajadikeun hiji sebab kabarokahan sehingga Allah nurunkeun mang ratus-ratus mang puluh-puluh panto ilmu sehingga kami bisa ngabedah masalah anu teu bisa dibedah di tempat nu sejen. Jadi we ulin ka guru teh eta ngabuka kana kailmuan kitu. Ulin ka jalma nu soleh teh cicingna ngabuka kana kailmuan. Kitu saur Imam Syafi'i teh.
Nah ieu bahasana jadi lamun urang kanjang ka guru teh sing loba daharna sabab barokah. Eta saur Imam Syafi'i teh kitu. Ya Allah. Ya Allah, ya Robbana. Tulihkeun deui. Jadi ulah barang dahar dina tempat dina jalma-jalma anu kasabna sakira-kira teu apik. Walau ana usahanya sanajan sahanyana itu si jalma eta godoba bendu si jalma min kati anjeun. Sanajan gitu. Walatal tapita. Oh, sareng ulah ngalirik anjeun teh ilahi ka si jalma walali qaulihi. Jadi urang kudu biasa bae lah rek kumaha ge urang biasa. Ulah nemongkeun urang mung barang dahar di manehanana. Intina mah kitu ulah ngalirik ka dinya teh tah. Ulah ngucap kieu kasir tu khotirona. Geus ngaraheutkeun anjeun teh khotirona kana kasartu itu nya. Kasartu itu nya. Ngaraheutkeun anjeun teh meupuskeun khotirona kana hate urang sadayana. Kreteg urang, hate urang. Wahadal amru sareng ari parentah perkara eta kola saeutik saman jalma yatana bahu anu eling si iman lahu kana ieu amro. Jadi kadang jalma kurang memperhatikan dina urusan dahareun, kurang memperhatikan jalma ngadahar di jalma dina kadaharanna jalma anu tara apik dina kasab. Kurang merhatikan Pak ieu padahal ieu teh mangrupakeun hiji pemuka padol Allah dina urusan dahareun, dina urusan ibadah jeung dina urusan ilmu. Min masyayikh hadal asri ti guru-guru da ieu pirang-pirang ieu zaman. Min masyayikh hadal asri ti pirang-pirang syekh ieu zaman jarang memperhatikan kana urusan dahareun kieu. Bal ba'duhum balik ta ari sebagianna itu jalma eta yaqulu ngadahar itu ba'dun min amil miskin masakin tina ngadaharna kadaharan miskin wa idalamu sareng di mana-mana nyacad itu si masakin huka itu man kola ngucap itu si man itu ba'dun hibtu sieun kuring teh an aksiro kana yen ta nganyerikeun atau ngalukakeun kuring teh khotiroh kana hatena itu miskin. Jadi pastina kieu ya. Dina nalika ayeuna urang disuguhan ku jalma-jalma anu kurang apik dina kasabna. Oh nya. Pasti rasaan urang teh duh sieun urang teh bisi nganyerikeun kana hatena lamun teh mah urang teu ngadahar. Kitu tah. Lamun teu ngadahar urang sieun nyari hatekeun kana hatena disuguhan nepi ka teu dahar. Padahal urang nyaho maneh teh jabrah dina urang usaha. Komo nepi ka ngalakukeun nu haram. Wa ma abada teu pati-pati ibadah. Wa ma ubida teu pati-pati diibadahan sa'al haqqu ta'ala hak Allah atau abada ibadahan si jalma al haqqu ka hak Allah taala. Tapi halus kana di naibul fa'il kana ubida. Bisaiin kana hiji perkara abdola anu leuwih utama min jabril khawatiri tina tibatan ayeuna nambalan pupusna hate tanya. Jadi mending keneh ayeuna ngaheulakeun ibadah ka Allah tinimbang ayeuna urang nambalan kana pupusna hate. Kumaha be alasanna mah? Aduh abi tos tua ngapunten ieu teh da kirang kumaha ari urusan cai mah meureun cai mah bisa jadinya da si boga sumber cai euy nginum mungkul majigana cai mah eta mah halal meureun kitu tah. Henteu urusan aya kajabrahan. Tapi teuing di urusan suluh jeung ieu naheurna teuing da eta. Nah, jadi kumaha be alasan mah daripada ayeuna urangnya alus keneh merhatikeun ibadah ka Allah tinimbang ayeuna nambalan tina pupusna hate. Wah dari ieu eta minal jahli tina sawarena kabodohan biqawaidi ku pirang-pirang qawaid asyariati nu bangsa syariat. Asyariati nu bangsa syariat. Biqawaidi syariati atuh hijikeun. Wala parku sareng teh parawan kolot teu maujud. Teh bedana hida idin dina nalikana itu kaul hibtu an aksiro eta bainahu dina antara si ba'dun wa baina man di antara jalma ajaman nu ngamaksud si iman alaihi kasih iman saasa si jalma biaya seriba kau nyentang nginum si jalma ma'ahu sartana itu si sasun alhumra kana arah akur bae sapertikeun ayeuna si jalma ngajam tah ka urang ngajak kerpikeun nginum arak palau kola maka ngamun ngucap si jalma innama syarabtu
pasti nanginum kuring teh jabron karena namalan ne khotirihi kana nyeri na hate kereteg hatenya si itu sahsun hadadna maka nga ngajerak kuring teh kami teh hukan itu si iman ngajerak teh ngabatasan walam nakbal maka mual narima kami teh mintu si iman udron kana udurna wa hakamna sareng hukuman kami bekas iman bipaskihi kana pasek na si iman fa'lam dalika ya akhi. Jadi kieu naon bedana ayeuna babaturan deukeut ngajak minum arak ka urang teh ayo ya urang minum yeuh urang nu mayar lah aduh cek urang teh lamun ditolak teu enak da urang teh embung sebenarnya mah mun tolak teu enak alasan teh malesan nungkul moal ditarima udurna kitu mah balik teh bakal dihukuman eta jalma teh pesek kitu euy. Jadi tetap alasan salah ayeuna heulakeun urusan ibadah sabab kadaharan bisa ngajadikeun sebab hesena ibadah ka Allah. Mudah-mudahan be urang sadayana diraksa ku tina tuangeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab geuning pokok utama mah dina kadaharan saingga kadaharan ngajadikeun hiji sebab hidayah taufik teu dilungsurkeun ku Allah. Naudzubillahi min dzalik. Urang sadayana raksa katuangeun sin asing apik kajeun anu aya tapi halal tibatan ayeuna ngusahakeun nu eueuh tapi jalan haram. Geus ngopi bae ayeuna mah jadi ibadah nya matak cenghar. Wallahu a'lam bishawab. Ngopi lur.